si kuring saparakanca. Caludi. Abdi Ica Luciana. Abdi Budi Herman. Dina acara Warta Ayana. Audio Jungle. Dina dengan Ayana, pelakus ayah pangusuran jalan di Banjaran mugi ka Sorong. Pangusuran jalan ieu teh nyebabkeun macet panjang. Nah, kemacetan nu diakibatkan ku pengacara ieu teh ngarugikan sababaraha pihak. Contohna, siswa nu kasiangan margi terjebak dina kemacetan. Di mana? Di Banjaran pada ke sekolah yang teh. Kumaha jalanna? Macet di Rancongna. Menuju di cor jalan teh jadi motornya angkot komo teh. Kumaha tuh kadieuna? Muter tadi jalan teh ke jalan di rel teh nu belok ke Borma, ke Borma. Aya tips teu jang menanggulangi masalah ieu? Makanya sim kuring mah jalan teh kudu buru-buru direngsekeun jalannya teh. Jeung aya polisi anu ngatur jalanna, motor lewat mana, angkot mana, angkot tengah tem kan dipisah-pisah nu mana jalurna, nu mana langsung atawa nu sebelah kan langsung dipisah teh. Ya. Hatur nuhun. Sami. Keadaan milenial ayeuna anu loba kendaraan bakal jadi kemacetan. Can sejabe eta pada perbaikan jalan anu jadi kemacetan. Contohna we di jalan Rencong di Bale Endah. Hal-hal eta bisa dikarenakan karena loba kendaraan jeung di sarabarna eta pangamudi kendaraan. Nyatana pamarentah ngayakeun 4-5% kuduna aya penambahan kendaraan pribadi. Nyatana bohong pisan aya 8-9% pertambahan volume kendaraan. Kita bakal nyieun macet pisan. Nah, pengamatan di arurang dunia nyata. Anu pertama, kudu ayana pembatasan anu bener di pemerintah. Anu kedua, lobana transportasi umum anu digunakan oleh masyarakat. Tentang ternyata urang bakal bulan pengarana kemacetan. Sakitu biasa kuring disanggepkeun nuhun. Ayeuna sim kuring saparakanca peratos kasambung katilu reporter. Anu pertama reporter Nabila. Reporter Nabila, kumaha kaayaan ayeuna di lokasi? Reporter Nabila bade ngalaporkeun kaya kan di sana eta. Ini kan tinggal ya di paling kece atau aya angkot nu ngaliwat atawa kendaraan roda 4 anu lain. Ayo urang danetkeun kanu ngaliwat. Mungkin teteh abang bade tumaros, bade ka mana di mana ieu teh? Itu nempat di tata pola. Nah di situ teh bakal diturunkan ke semua angkot nate. Oh, Gara-gara kita buka tutup kami. Jadi we meren di mau angkot itu kesalahan orang kita beneran dah yang sudah mampah. oh. Kumaha sanggem akang sareng teteh sarana perhatos pengecoran jalan ieu ke kapayuna? Abdi mah teu ngarep seueur lah. Penting mah asal lamun ieu gatos beres, aya macet-macet deui. Abdi mah hoyongna kitu we, kasapal ge biasa langsung cepet pamit kitu mah. Mun atuh akang teteh hatur nuhun karena waktosna. Sakitu geus dilaporkeun di Bale Endah, tim kuringna naonna Mangga Caludi. Ya, hatur nuhun ka reporter Nabila anu tos ngalaporkeun kaayaan di lokasi. Ayeuna urang nyamukeun laporan ti reporter Ririn. Ya, reporter Ririn, kumaha kaayaan di lokasi? Ya, jadi sim kuring reporter Ririn bade ngadugikeun kejadian anu terjadi di Jalanan Bojong Soal. Di mana jalanan ieu sok terjadi dampak di pengacoran anu aya di Dayakolot. Nah, jadi sim kuring tos sareng salah seorang warga anu tinggal di daerah Bojong Soang ieu. Ya, Ibu, namina siapa? Nami Ratna. Ya.
Di dieu biasana naon wae dampak anu ibu rasakeun tina pengecaran di Dayakolot. Banjir, macet di dieu teh nya. Dan kan upami macet teh sok ieu na teh seueur lah anu panjang gitunya teu maju gitu jalan teh gitunya anu jalan teh nya palawur we kada lagi gitunya. Ya. Nah, biasana kana kan ibu dagang di dieu. Nah, biasana kumaha kana dagangan ibu apa naha jadi laku atau napi jadi sepi? Nya sepi atuh da sesah bade ieu na oge, bade di dieu parkir jadi aya seueur nyeuselan gitu. Ya, sakitu laporan ti SIM Kuring, hatur nuhun kembali ke studio. Hatur nuhun ka reporter Didin anu parantos masihkeun laporanana di lokasi. Salajengna urang lanjutkeun ka reporter Komar. Reporter Komar, kumaha kaayanaana di lokasi? Di dieu ayeuna SIM Kuring tos sareng bawa polisi anu keur pantau lalu lintas di dieu dan di dieu SIM Kuring bade naroskeun kumaha kitu carana ngatur lalu lintas nu keur aya di dieu. Oke, Pak. Sareng saha, Pak? Bribka Roni. Bribka Roni. Oke. Oke, Pak. Kan ieu teh jalan Dayakolot teh nya siga penghubung kitu nya antara desa sareng kota teh. Ya. Tah, lamun misalnya jalan Dayakolot ieu teh dibongkar kan Pak pasti aya ieuna kitu nya, Pak. Aya dampakna gitu. Tah, sangat Bapak ngalira gitu. Bapak kumaha gitu cara ngatur si lalu lintas ieu sangkan si jalan teh teu pati macet atau bisa kaatur gitu, Pak. Untuk kita dari pihak kepolisian melaksanakan rekayasa arus lalu lintas dengan cara mengalihkan kendaraan yang dari arah Katapang menuju Baleendah diarahkan kita menuju Dayakolot nanti berputar ke jembatan Dayakolot memutar. Tadi yang misalkan yang dari arah Dayakolot menuju Jalan Raya Banjaran kita luruskan dulu, nanti berputar di pom bensin bisa atau di sekitar Muyasari. Saja. Jadi tos aya strateginya gitu, Pak, pikeun ngatur lalu lintas ieu teh, Pak. Udah ada. Oke. Oke, Pak. Hatur nuhun, Pak, kanggo atasna. Ya hatur nuhun ka para reporter kana laporanna. Nah, umat saat itu tiasa SIM Kuring saparakanca dibudikeun. Abdi Ica Luciana undur diri. Abdi Budi Harman undur diri. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.